singkir umat Islam di seantero dunia diwajibkan bikin melaksanakan ibadah saum di sasi Ramadan. Sambungan dia berkata di Al-Quran antara dengan Fadimah. Jadi puasa etos di contohkan di sangemeh umat-umat kapungkur, sepuh-sepuh kapungkur, nabi-nabi nanti bayu. Terus diwajibkan yang saum Ramadan teh bikin ngabentuk jami-jami anak takwa. Jangan diseru nanti tangai anu beriman. Hai orang-orang yang beriman, beriman di dia. Berarti yang kurang teh umat Islam anu nyepeng akidahna rukun Islam anu lima turukuran percaya karena rukun Islam anu kajenak. Berarti diwajibkan pisan pikir sakabehna umat Islam. Ya ayuhalladina amanu kutiba alaikum muslim pikir ngalaksanakan ibadah dinasasi Ramadan supaya jadi jalma anu takwa. Dina hartina takwa jalma anu ngajalankeun sagala perintah Allah sareng ngajauhan sagala larangan Allah. Eta anu dimaksud takwa.